Geus harapan sorga teh 90,9%. Awewe mah kos kitu bae. Ya Allah, ya Rabb. Ketika pamajikan lawang sorgana salaki geus moal misre, asal maot ridhoeun salakina, dosa-dosa nu sejen dihampura. Eta babarija saja awewe mah mantak geus we ulah datang karaheun salaki, sakitu bae geus. Hirup di dunia jadi pamajikan ulah datang karaheun salaki. Mantak pakai baju ge kudu bebeja ka salaki. Ulah pakai baju ieu resep teu ka? Henteu, ulah ganti. Pakai nu ieu ye, ih itu mah kos barong. Ganti deui ye. Nu ieu ye, nu ieu kage. Teu resep. Belikeun atuh ka. Tah sia mah tungtung sok kaju kitu. Masya Allah, asal salaki resepet geus. Sorga, lawang sorga muka. Sakitu. Eta geus lain rahasia teh kos kitu teh, tapi eta Masya Allah ka salaki teh.